aya hiji jelema masantren geus masantren tuluy manehana ngalalana masantren teh sakadar ngaji alfiah maleutik sakadar ngaji johar maknun maku santri mah sakiceut ngaji samsiah mah lah atuh sapira samsiah malah di Pandeglang mah anakna gede ngaranan di Siti Samsiah atuh babari mah nungaran ukudul jubah nungaran jamul jawame eueuh nanaonan ku santri mah komo Pandeglang Serang mah tangkal kiai tangkal ustad kebon buya ieu Serang Pandeglang Rangkas Bitung urang Tangerang masantren teh kapan-kapan digelar boh tu lain lalagaan masantren teh ka Serang kapan digelar Rama Simkuring pun Rama atupan masantren teh di ditu di Kiai Prawira weh ngarencang sareng Ki Bustomi almarhum almaghfurlah tah di kulon ngaji teh mantak neuk ngaji naon lah tuh di kulon mah nungaran ngaji nihayah teu aneh nungaran ngaji roboh teu aneh tah si budak teh masantren jago ngaji ditanya nahu sagilak ditanya maani bade bayan sakicep komo ditanya pikih mah ulah ditanya aing mah pikih mah tuh sapopoe aing mikih ih babarin teh budak teh ya Allah ngan kabelah dina asal ngobrol asa pang pinterna tulak cangkengna geus lain dicangkeng diceli Masya Allah mun aya masalah asa pang hebatna bae teu bisaeun kiai eta mah kaing lamun aya naon sia mah ngaji teh kara kamari kaing deuk ngaji naon lamun aya pasine katrukeun ilmu sia jeung aing ambu ieu horenganan ilmu nu hese mata ngomean eta dipanggil ku bapana sia ku aing di pasantrenkeun meureun 10-15 tahun mah aya kabeja sia teh bisa ngaji cak batur bisa ngaji teh cak aing mencak di mana ke masjid di mana dicarekan-nyarekan deui di mana kaciduhan jiduh deui di mana digrokeun teu nembalan sia marah di mana ngagrokeun batur nembalan batur teu nembalan sia marah can bisa ngaji kos kitu mah eueuh nanaonan ngaji kos kitu mah mondok deui sia ka ditu mondok deui yayaan ku aing Abah jageus beak cak jala ieu kaler sakaler kidul sakidul wetan sawetan masantren deui sia kos kitu mah can naon teh mah kakarak bisa baca kitab bisa narkib bisa nakrir eueuh nanaonan ngaji kos kitu mah ngaji deui sia ka ditu tang nuduhkeun atuh Abah ka mana ku aing sia dituduhkeun ieu lalakon teh di Baghdad sia ku ari ti dieu berangkat sekitar 100 km didinya bakal aya jelema boga santrina ngan 3 teu meunang leuwih santri teh 3 bae aya anu maksa kadinya hayang 4 teh nu hiji kudu kaluar tah pasantrenan sia kiaina anu memehna ge geus eungap kieu amat ya aing mah santren ya biasa ra pasantren teh urang mah pan hayangkan dulu pasantrina kabeh babari maling kerak ieu mah lain pasantren teh ku saeutik cenah santrina ya Allah ya Rabb dilaksanakeun pasantren ka ditu ngajina lain ngaji amil jurumiyah lain ngaji sorop lain ngaji nahu lain ngaji ma'ani bade bayan ngaji teh digawe tuh angkatan taneuh tuh bawaan batu tuh sia itu tuh pindahkeun ka anu nurut we geus satahun teh geus satahun cak aing iraha ngajina kok gaji teh kieu
bebe jadi ka bapana abah jagening ngaji teh kos kitu titah gawe atuh gawe mah mending di lembur digaji meureun digawe di lembur mah komo haju daftar ka AAT maka dia jadi pelayan tina teu digaji ge maling-maling kadu atuh tabah seperti eta cenah sia teh ya teruskeun kesimpulanna nama teruslah 3 tahun didinya karasa si horeng ieu ngaji teh teka caritakeun ilmu-ilmu nu digaweanana aneh ilmu teh teu kudu deui kesimpulanna mah hasil ngaji kitu we ayeuna mah mun neuleuh nu saluhureun isin nulis sahandapeun karunya nu paling hebat mun neuleuh awewe teu hayang awewe teh biasa-biasa we kos neuleuh kadal pan ari ieu mah dikiaikeun ku batur lamun aya nu ngiceupan jahe beuh komo si eta mah teu kudu dikiceupan ngiceupan sorang jeung deui nya mah lain awewe we keboreuneuh ge dikiceupan brengsek ieu mah bajingan ki ato ulah disangka hebat kadeleuna kos kitu kos kiai sarua teu meunang manggih nu bahenol tah ieu hayang neuleuh awewe biasa-biasa bae bari teu ngarobah tina sikap kestabilan diri jeung kanormalan horeng aya elmuna nu mantak Tuan Abdul Qadir Luhur diangkat jadi wali kabelah dieuna Gus Dur diangkat jadi wali belah dieuna Habib Lutfi beuh nya kasep di nyana Habib di nyana pinter di nyana wawasan di manehanana pergaulan di manehanana endeuh saha awewe nu teresepeun atuh ka Habib Lutfi mah aya kabeh di manehanana haju loba di nu harayangan baik kalangan syarifah komo kalangan ahwal mah apa manehanana haju hayang henteu apa teu normal anakan kapan sih mah nu kanyahoan me opat nu kanyahoan ku urang nu teu kanyahoan wallahu alam jajuri kabeh tamah ilmu eta horeng nu hese teh Gusti Allah nu agung ayeuna geus karasa ya Allah neuleuh nu sugih biasa bae deuleuh pejabat biasa bae malah mun deuleuh polisi teh karunya sia teh bakal ka sorga apa ka neraka hirup kos kikituan mun deuleuh tentara teh karunya maksudna karunya sia teh bakal salamet apa henteu cacak-cacak aing dikiaikeun ku batur bapak aing ge sakitu hebatna wallahu alam sebab hawa nafsuna masih gede kene teu ngarahoun batur teh aing ye masantren teh geus datang ka dia balik kayeuna ka imah katingali ku bapana sieup kasieupannana lain deui eta ya Allah ya Rabb ngurusan bapa pohara isuk-isuk lain ku pamajikanana di urusan teh ku anak nu tadi teh ya kebutuhan bapa misalnya hayang cai panas cai teh kopi manehanana nu tandak nyeusehan baju bapak teh lain ku pamajikan tapi ku manehanana segala rupa teh ditangkes ku manehana hebat aing boga anak insyaallah alhamdulillahirabbil alamin hiji mangsa bapakna hayang dahar jeung hulu embe kabeneran sekitar 20 meter tidinya aya warung ngajualan hulu embe di timur tengah mah kitu kus di Arab akhirna meuli lah si anakna kadinya nunggus dikemas dipasak sakitu bagusna dijingjing ku manehanana kira-kira bangsa 10 meter deui ka imah dibongkar ku nyana ku anak cokel matana cie di dahar we mantep sorangan bae cilina ku nyana dipotong ke dahar letahna di dahar otak paneuna otak mantep
polo tak kudu boga polo mantak ke polo na ya Allah di dahar kene masya Allah geus eueuhna naonan dibawa ku yada ka imahna bah ya hulumbe alhamdulillah dibuka ku abah na kaget ayo matana ka mana pecak bah matana bah embena pecak ai celina embena torek bah ai letana ge ja eueuh tah eueuhan bisu bah embena bah gagu dibuka ku jana aja polo lagi eueuh ieu nya eta tuh bah cenah bedana teh embena teh keur hirupna teh botak eueuhna naon cak bapana tuh balikeun deui ka ditu balikeun aing teh kadahar naon balikeun ka ditu bah perjanjian anu boga warung di mana barang geus dibeli cacat sakumaha cacat dage tidak bisa dikembalikan deh atuh sia bodoh amat wallahu alam ulan bodoh atau tukang warung atau bapak nu bodoh sia masih iya kumaha ieu aing ieu hayang hulu embe ku sia dibere embulu embe ku sia ti dituna kieu bah meureun kieu maksudna mah bahai kolot mah meureun wasok ngadahar barang nu bagus-bagus geus be kena anak bah meureun ngadahar nu ngeunah kolot malah atuh cukup tulangna goblok sia ka aing sok kumaha naon meureun kitu bah ja meureun aya babasaan kolot mah lamun boga anak ngeunah tapi anak mah mun boga beuh kolot nyang carung kolot mah lamun boga anak teh tah jeung sia tah jang sia tah jang sia tapi anak lamun boga indung teh jeung bapa titah di imahna ngan titah ngabujang mak di dieu bae nya seuhan tah beuh budak siga hebat abah di dieu bae nya jeung kula tah atuh paculan-paculan sisi imah goblok henteu coba diserang ka mah lain di Pandeglang KTP nama urang Pandeglang tah ieu kolot sugih anak ngeunaheun tapi anak sugih wallahu alam sebagian akhirna ieu anakna disarekan bebeakan ku bapana cicing bae bahkan katampiling segala ku bapana teu ngalawan ai kos kieu mah anak teh bangkawarah ku aing sia dipasantrenkeun diajikeun deui tapi ternyata sia ka aing teh geus kalojokeun gas ku aing sia dipenjarakeun sia mangga bae abah akhirnya dipanggil hakim sageus dipanggil hakim cak hakim aya naon bapak anak bangkawarah ngahina kukula geus diselidik katukang embe na ternyata di ditu nama bagus tapi ka abah ieu ka abah beha ku jana kabeh ieu mah lain masalah dagingna lain masalah nanona tapi masalah penghinaan anak kakolot penjarakeun akhirna si hakim teh keke tanya heula maningan ge proses ulah main penjara bae proses heula geus di imah bae prosesna ulah kudu di kejaksaan mangga proses coba ceng ai maneh saha ngaran abdi abid ai maneh ieu lalakon hirup kumaha mimitin abdi di pasantren ke alhamdulillah malah nambah deui abdi pasantren teh hari ieu titah meuli hulu embe haju kunaon ku aceng di daharan kieu abdi teh boga amanat ti guru abdi hasil masantren menang nita abah masantren teh hiji eta mata teh ku abdi teh dicokel teh maksudna ngaisarahan mata abah teh ulah jelalatan bae sebab abah mah geus kolot ge teu meunang manggih nu eplok cendol Pak Hakim asal anu pinarepna gede bae haju ngabanding-bandingnya dunia mah asana ieu mah lain deui ieu mah rada gedean ieu tah pikiranna kitu bae tah nu badak abdi menang isyarat ti guru abdi cokel mata anak memeh nyokel mata abah jeung memeh mata abah dicokel di akhirat mending diisarahan ku nyokel hulung beul cak bapana luhur ilmu siata iya aya teh ceuli pan abah masa popoe teh ngadengekeun dengan gitar bejeng suling teu eureun-eureun abah mangkanding abah teh geus kolot mun isuk pageto maot
merentah celi bakal diproses di jero kubur teh. Ieu teh 24 jam teh dipakai sare sabaraha jam dipakai ngadengikeun naon sapopoena sedengkeun umur teh meureun 50 60 70 tahun ieu bakal kumaha ta ceuli cak guru abdi ceuli sing hade torekan lumantar ku abdi diisarahan ieu ceuli embe teh dipotongkeun abeh abah ulah terlalu ngadengikeun permaksiatan cak bapak luhur oge teh sia tah ilmu teh tah pandang bapak eta letah diadu-adukeun kiai jeung kiai ngadu usum pilpres terepeh nu jadi presiden jeung nu jadi wakil nanggeus beres kiai jeung kiai anu can sasalaman gara-gara letah polisi jeung TNI terepeh nu jadi presidenna al mulya nu mulya Bapak Presiden Jokowi dihandap can sasalama aya anu masyarakat jeung masyarakat ustad jeung muridna ngancam mun sia teu milih nomor hiji moal di aku jadi murid sia ku aing si itu da geus jadi presiden si ieu can sasalama letah ndeu kumaha ieu lalakona ndeu kumaha batur anu jeuk jadi inohong batur anu ndeu jadi presiden batur lu jadi wakil urang nu ribut dibere sabaraha duit sih sebenarnya mah Haji Pendi kamari 4 juta ka neraka ya Allah rugi amat ya Allah ai batur ka neraka ge mobil batur bajabatan ai 4 juta Gusti geus ulah milu balik jeung aing sia hayang aing tah ukuranana jeung urusanana kos kitu ya Allah ya Rabb horeganan ilmu tinggal ilmu mun encan datang kana ilmu nu tadi dicaritakeun kitu bae di mana bae teu kudu ka gunung teu kudu ka leuweung di zaman Pak Harto di zaman Belanda nu diangkat jadi waliullah loba di zaman Inggris nu diangkat jadi kutubul aulia Ambalaya di zaman Denmark Ambalaya cerita seputar Banten orang cerita Inggris cerita Prancis cerita kitu Portugis cerita Belanda cerita RRC terakhir cerita Hindia jeung Arab cerita Banten berarti cerita eta ketika orang nyaritakeun Banten aya bahasa Belanda anu masih keneh datang ke ayeuna Paseban teh bahasa Belanda poci bahasa Belanda ketel bahasa Belanda jamang urang makan baju ayeuna jamang bahasa Belanda nah ieu teh bahasa Belanda Ambalaya cerita Banten berarti orang cerita negara-negara anu tadi nah baheula di zaman Belanda aya Paseban di samping aya Paseban teh aya lapangan jeung Paseban teh digunakeun ku Belanda paranti nyokotan hasil bumi cicing di Paseban berikut sekretarisna hareup paranti ngumpul-ngumpulkeun hasil bumi pare teh terutama lada asli hasil Banten anu geus kacelun kaun-aun kakoncara ka mana-mana kelasna lain nasional internasional dikumpulkeunlah di dinya dibagi ku Belanda dibawa ku Belanda urang nemangan setik etalah Paseban baheula tah eta lapangan seperti eta mana masjid nu eueuh lapanganan mana kecamatan nu eueuh lapanganan mana desa nu eueuh lapanganan urang teh mun nilik lalakon Banten seperti eta dijieun ku ari ku aat Paseban tah paranti nampung jelema nu deuk ngadahar kadu ieu Paseban ngan Pasebanna baheula mah lain kieu Paseban model Banten tah ieu Belanda teh seperti eta ya Allah ya Rabbi kelahiran Kangjeng Nabi tanggal 20 April tahun 500 sekian gimbir
musyrikin dengan kelahiran Kangjeng Nabi. 12 Rabiul Awal Senin lahir Kangjeng Nabi, karak lahirna wungkul kafir ge sararieuna, musyrikin teh geus imbir sieun. Sinar Kangjeng teh terus nyinaran Mekah, nyinaran Madinah, nyinaran sakumaha tadi kaunggulan Kangjeng Nabi teh hese dibayangkeunana. Jelemak wari daek diuk di dieu ye, daek diuk di dieu, lamun lain aya sinar Kangjeng Nabian moal daek. Terdorong tina sinar Kangjeng Nabi daek diuk di dieu. Harapanana tetep hayang menang syafaat ti Kangjeng Nabi. Naon bae anu terjadi, macet jalan bodoh teuing batur mah lain deuk muludan ya aing mah deuk muludan. Kunaon eta hayang menang syafaat Kangjeng Nabi, hebat amat eta Kangjeng Nabi. Kahebatan Kangjeng Nabi, dakwah Kangjeng Nabi teu kudu dicaritakeun kaistimewaan Kangjeng Nabi baheula. Di mana lempang Kangjeng Nabi mah ieuh eta tanda jeung ciri karasulan Kangjeng Nabi. Ieu Kangjeng Nabi mah geus pada apal urang mun nyaritakeun berjanji, nyaritakeun teh kahebatan Kangjeng Nabi, sinar Kangjeng Nabi, datang ke perang Kangjeng Nabi. Ketika Kangjeng Nabi perang, musyrikin Quraisy, Yahudi Madinah sararieun kabeh ge asal aing paeh, asal aing paeh, sahabat mah perang paeh surga. Tapi musyrikin jeung kafirin paeh beuh harapan sama sekali. Di zaman Kangjeng Nabi mah sahabat teh pedangna teh dikarariekeun wae teh disarangkan, cicing di hareupeun imah, cicing di sisi jalan. Maksudna naon? Ngadaguan iraha perang. Ketika instruksi Kangjeng Nabi perang, bot. Begitu perang aya informasi salaki bibi maot. Alhamdulillahirabbil alamin. Sorga ti heula. Saurang deui babaturan maneh perang di medan laga ceurik nya mah. Kunaon maneh ceurik? Sedih lain kunaon teu aing nu teu heula paeh. Zaman sahabat urang limun ningalina siroh kehebatan himmahna dina liilai kalimatillah seperti eta. Pahayang-hayang perang teh embung katinggaleun paeh teh ngeunaheun rarasanana ka surga ti heula. Gimbir perjuangan Kangjeng Nabi teh seperti eta. Diteruskan perjuangan Kangjeng Nabi ku sahabat, teruskan ku para tabiin, teruskan atma tabiin. Datanglah dibawa ku Maulana Hasanuddin ka Banten, diperjuangkan ku Maulana Hasanuddin, lanjutkan ku Syekh Maulana Yusuf nyieun masjid Syekh Maulana Yusuf di Banten teh, diteruskan ku putrana sampai ka Mafahir, sampaikan ka Syekh Muhammad kabelah dieuna, diteruskan ai eta ku Abuya Abdul Halim. Eta teh sinar Kangjeng Nabi nu diteruskan di urang. Ari eta ku Abuya Sidahu guru urang sararea, ari eta ku Mama Sanja, ari eta ku Ki Bustomi, ari eta ku Ki Prawira, ari eta ku saantero kiai. Eta teh sinar Kangjeng Nabi anu terus umalandang. Banten boga sejarah lain sakadar di Banten tapi di dunia. Mun urang nyaritakeun sejarah Banten teh kajawaraanana Banten sadunya ulah sa Banten. Lain sa Banten kula geus carita tadi, cerita Banten, cerita Inggris, cerita Banten, cerita Portugis, cerita Banten, cerita di Denmark, cerita Banten, cerita Belanda, cerita Banten, cerita Arab, cerita Banten, cerita India, cerita Banten, cerita Cina. Masya Allah, pergerakan Syekh Maulana Hasanuddin berhasil. Ya Allah ya Rabb, anu nurut ka Syekh Maulana Hasanuddin jadilah nuturkeun Syekh Maulana Hasanuddin di Banten. Banten lama aya sebagian masyarakat Banten anu henteu manut ka Syekh Maulana Hasanuddin, berangkat jana ka selatan jadilah Baduy. Nah lamun urang neule udeng-udeng aat Baduy asana ieu mah ilmu Baduy ya. Ieu Baduy banget teu nurut. Ya Allah ya Rabb, lamun urang nyaritakeun seputar Banten saha nu teu kataji. Utusan Demak ka dieu diutus melalui Syekh Syarif Hidayatullah, diutus ka dieu Syekh Maulana Hasanuddin bergerak jangan nanjeurkeun agama Allah di Banten teh. Ieu teh lain semata-mata utusan aranjeunana, utusan Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam datang ke ayeuna. Masih keleh Kangjeng Nabi teh terus bergerak melalui ahli-ahli Allah
melalui kiai-kiai nu di jero qalbuna aya ikhlasan. Luhur agama Allah dicekel ku jelema nu ikhlas, luhur agama Islam dicekel ku jelema nu teu hayang ieu jeung itu hiji be agama. Luhur agama Allah lamun teu ngalirik kana dunya, kana jabatan, teu ngalirik kana naon, hiji be Allah jeung Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan urang kabehan hadirna di dieu teh disaksian ku Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nu disaksian ku Kangjeng di akhirat urang dibere syafaat. Sakitu kan harapan urang. Nah, etalah tadi lalakon teh cak bapana tadi da babana teh ku aing teh dipenjarakeun. Ternyata horeng pinuh ku isyarah nang abah teh abdi teh kikituan teh melalui guru abdi. Nah iyalah bah satungtung mata masih keneh dedelean nu ieu urang dek bergerak ngaluhurkeun agama Allah, masih lulak lirik kana dunya, lulak lirik keagungan mata ieuna ulah dideleukeun kanu ieu bah, dideleukeun kanu itu. Satungtung celi didegekeun kanu biasa cara kuari bah, dek bergerak melalui yayasan, melalui majelis taklim pondok pesantren bah, atuh pasinina dunia bae jeung keagungan kemuliaan celina bah, celina rorek bah, celina kitu keneh irungna, kitu keneh letahna, satungtung letah masih keneh rarasa anu ieu moal luhur agama bah. Tah ieu abdi teh beunang isyarah ti guru nu mantak matana bentakeun tapi lain bentak ka dunia, decelina dengekeun lain urusan dunia, kitu keneh lisana ulah urusan lisan dunia. Nah nu bergerak di Indonesia wali sanga lamun cara mata urang jeung ceri urang moal luhur. Syekh Maulana Hasanuddin bergerak di dia lamun masih keneh mata kos urang celi kos urang moal luhur. Urang kataji ku abuya urang masyaallah pohara hese nurutanana sebab matana geus lain dedeulan kos urang, dedengeana lain kos urang. Urang ningali Mama Sanja ge zahirna mah biasa bae. Beuh moal ribuan anu ngaji teh ja alfiah mah sarua kitu-kitu keneh, surahna kitu-kitu keneh, tapi kok berbeda dedeulean ieuna jeung dedengean ieuna geus lain dedeulean cara urang jeung dedengean cara urang. Lelengkahanana ge geus lain cara lelengkahan urang. Alfiahna akur dibaca kadang-kadang semula lagaan, tetapi kok lain deui Fathul Muin nu dibaca ku urang jeung ku guru-guru urang anu ikhlas lain deui. Kok dicaringin bisa ribuan sih padahal Fathul Muin akur bae, lain deui dedeulean ieuna jeung dedengeanana. Masyaallah mun geus datang ka dinya luhur agama. Nah ya hiji awewe di Baghdad ngaranna Nyi Malikah eta mah awewe ya Allah ya Rabb bae pohara hese jasa eta mah geus sadang bandinganna geus hese irungna mancung ya Allah ya Rabb ieu pipina ngadaun seureuy ya Karim pandi-pandi gelang mah daun nangka daun matana bentik ya Allah ya Rabb. Istilah parahyangan mah ieu letah halis da ngajeler paeh gadona ge endog sapoto pandi serang mandog hiji ya dijualan endog lagi tah haju ieu ge lenggik sakumaha biola masyaallah ieu bitis teh bitis ngabuah jantung cek urang Bandung mah he di dieu mah pan buah nangka mah lulu boh harata ieu geulis nu paling hebat warna kulit disebut berem lain disebut hidung lain disebut putih lain. Masya Allah mun urang nyaritakeun warna Kangjeng Nabi abyabu syarban bihumratin putih kemerah-merahan urang mah hese nyaritakeun ada di urang mah ka Madinah gerage ningali bulah awewe ningali lalaki umur 20-24 tahun beuh nu kasepet tadi Madinah kula ka Madinah ningali eta kasep amat bareng neuleuh babareng yang yo ieu mah kos kieu mah lain jelema juri ka saleh mah di Madinah karasep mah masyaallah Karim tah
inget beboro Kangjeng Nabi na umatna di zaman ayeuna nu kaset masih ambalaya keneh pohara komo Kangjeng Nabi. Nah ieu awewe nya Siti Malika pohara geulisna haju di samping geulis sopan ngomongna lemah lembut. Hiji lalaki nu henteu tertarik pan aya di Pandeglang mah geulis ge ka mana dia atuh kaget urang ndet daek ya haji henteu ka mana dia bau burak pohara tah eta saware ieu mah masyaallah lemas ngomongna bade ka mana. Waduh abdi teh bade ka sareng saha kan ngeunaheun ka dieu ka jantungna. Aku mau lamun kieu mah ngiring atuh abdi boh atuh paeh di dinya nya mah atuh paeh di dinya ieu geulisnya saya Allah ya Rabbi ngan hanjakal kageulisanana dijualan horenganan jadi WTS. Masya Allah karim istilah baheula WTS teh kabelah dia nama perek kabelah dia deui mah eta teh cek urang Garut mah cek urang Bandung ublag ngaranna cek urang dieu mah ngaranna naon atuh nyahoan ente mah ja posok meureun jablay hebat taata tah atuh kulataran geulis target lagi Masya Allah karim mun kuari mah Syahrini sabaraha sapeting 1 juta balikan teu nyaho harga teh mah budak ye teh borong Gunung Karang mahal hargana ya Allah ya Rabb. Pokoknya mah kelas bos, kelas pengusaha, kelas pejabat ge bangsa ti camat ka handap mah moal diladenan. Ti bupati ka luhur kara eta ge geus lain saya ti bupati gubernur. Wow, komo bangsa polisi-polisi mah nya keamanan nya ngamankeun nya ngilu. Sararia ada saya polisi mah heula tapi kuari mah leuwih parah. Nah, iya. Nah ya si Malika teh pohara amat Masya Allah karim. Watu nu kontrak sapeting, nu kontrak seminggu, nu kontrak sabulan, atuh laku da luar biasa. Geulis da lain lalagaan. Ya Allah ya Rabbi. Nah, ieu si abid tadi santri anu geus hebat teh neuk naklukeun jelema. Dakwah di kelas biasa mah babari cek si abid. Dakwah anu make punggang panggung mah lah tama biasa. Dakwah ngadakwahan jelema-jelema anu henteu kabair mah gampang. Ye aing mendek ngadakwahan sia ya ku aing coba ku aing dibeli sia ku aing. Hebatna si abid. Dakwah teh lain di panggung aja dibayar lain sieu batu muludan teh geus dibuludan sapeting 10 juta berarti 3 peting 30 sabaraha tah atuh sia mah neraka dakwah kos kitu mah atuh hei tah ieu mah lain ieu mah ya Allah si abid dakwah ditanya neng sapeting hayang sabaraha harga termurah 100 dinar sadinar teh ya 4 gram emas kira-kira lamun 100 kali 4 berarti berapa 400 hargana mun kuari sagramna teh ya 700.000 jadi berapa cepet aing percaya ka sia nu bener sia paingan rugi bae ta dagang teh jawan ka harga bloon teh budak. Ya Allah ya Rabbi beli cek si abid beli nyahuan nyana bahwa eta teh santri nyahuan si Malika teh bahwa eta teh ustad kok daek meuli ustad akhir zaman mah kieu meureun ye iya geus di kolektif we kunyana wah berarti kiai akhir zaman mah kos kieu ye wah mantep ya akhirna siap beli dibawa ke tempatna datang ke kamar ngerokok heula nginum api-api minuman keras padahal mah
kos kieu we ieu teh aqua di hebat-hebat tetep we cai tiis cai gentong itu tah beres langsung malikah bubuka mimiti buka bajuna katembong rembai buluna mulai sebalik kata si Abid gewe ngarokot ada pemanasan heula training mulai yana ngadegetan yes aya dicekel mah dicekel biasa sukuna terus pencetan ka dieu teh langsung BH-na dibuka insyaallah si Abid gewe si Abid deh insyaallah ieu kieu meureun lalakuan teh batur teh nya cek hatena lalaguanna teh kieu meureun batur teh cek malikah Pak mau sekarang dibuka nih nanti dulu apemnya jangan dulu dibuka sebentar lagi atuh ieu mah kita kudu dicaritakeun loh numbungeun ge ditatarik atuh ditatarik teh kos kitu masyaallah pernah embereun huyana tah akhirnya geus kapetingkeun cekel kumanehanana bitisna dicekel ping-pingna cekel cangkengna kunaon eta malika jadi ceurik rembes cai mata ke neng kunaon jadi ceurik belayan kakak lain deui jeung belayan nu lain emang kumaha gitu anu lain mah beda di mana dibelai teh haju maru ringkak bulu rada lain deui rasa panasna rada aya ieu mah kok kula jadi sieun aya naon sih jo biasa bae cek Abid asana henteu kajian kumaha ge kula dibelai kuno sejen kula dipeluk kuno sejen geus terbiasa lalaki nu korban dipelukan kaula geus lain hiji 20 mungkin 100 tapi begitu kakak ka Abid ieu nyekelan kula lain deui kula jadi naon muringkak buluna lain deui bahkan ieu jadi kalaluar kesang kok ya naon ya nangtung nyana seunggeusna nangtung BH dipake dikeh heula ulah ka dipake cenah nyana henteu lah cek cenah mah dipake bae cenah terus be baju dipake deui malah sakorodong ka dieu kok jadi kieu sih malika kula mah jadikeun pamajikan bae pat kula mah geus endeup-endeusan jadi jablaina hayang jadi pamajikan Abid iya tuh nanaonan endek nanaonan kok kikieuan aya rahasiahan layan naon pangbukakeun rahasiana kula moal meunang balik ka kakak moal dibuka ieu kunci lawang lamun encan dibejaan aya rahasia naonan sehingga kula kok jadi kesangan jadi lain deui perasaan jadi lain deui berbalik birahi kaula nu tadina poho ka akhirat kok kuali jadi inget ka akhirat aya naon ieu begitu dicaritakeun cek Abid kula ieu selalu begitu ngadenge anjeun terus bae dihajar maca sholawat bae terus kula berangkat teh deuk ngadakwahan anjeun maca sholawat teu eureun-eureun kula terus maca sholawat mun tayang ka Allah bari nu digambarkeun Kangjeng Nabi lamun Kangjeng Nabi Yusuf disalametkeun tina kejaran Siti Zulaikha lamun baheula di Baghdad aya disalametkeun tina kejaran wanita lamun baheula aya disalametkeun di Usfan tina kejaran wanita jeung loba-loba wali Allah maka kaula deuk naklukeun anjeun melalui sholawat ka Kangjeng Nabi ja Kangjeng Nabi teh ditinggaliana lain teh cara urang maka kula nyambat ka Kangjeng Nabi melalui maca sholawat coba kukula dek diragapkeun ieu hasil sholawat kaula ka awak anjeun paingat cek balik kula mah geus bae mah embung ke kumaha ge hayang dikawin bae ye kumaha kula ngawin kos kitu
awe nu sejen loba de gratis sakeun atuh gratis ge emang aat tadi gratis kan siap jasa kau dah iyalah akhirnya terus badahana baralik sageus baralik nah di ijazahan sholawatna burdah Mulai sholli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim eta sholawatna min tadhakuri jiranin bidhi salami mazajtada manjara min muqlatin bidami bahar basit deku bahanga bahar kenana terserah nu jelas mah eta Nabiuna lamiruna hifala ahadun abarra fi qawlila minhu wala na'ami Maulaya sholli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim urang mun hayang ngimpi ka pangijeng Kangjeng Nabi bae maca sholawat maulaya tur maca na'am saro sareupna Naam saro taifu manna wa farraqani wal hubu ya taridul ladzati bil alami Maulaya sholli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim ngan syaratna hiji boga wudu dua hadiah heula ka Imam Busiri tilu hadiah heula ka Al Mujiz dunga ijazah keunana tilu macana make bahar basit opat tambahan make maulaya nomor kalimana kudu ngarti kana maknana nomor kagenepna dibacana sareupna insyaallah sok gerage urang cinta ka Kangjeng Nabi bandingkeun ka cinta urang jeung ka mobil cinta ka Kangjeng Nabi gedean mana Kangjeng Nabi urang jeung motor urang cinta ka Kangjeng Nabi gedean mana Nabi urang jeung jabatan urang cinta ka Kangjeng Nabi gedean mana jeung keagungan cinta ka Kangjeng Nabi jeung sawah gedean mana ya Kangjeng Nabi nu aya di kolbu urang urang cinta ka Kangjeng Nabi hayang syafaatna gedean mana Kangjeng Nabi nu aya di hate urang jeung ruko urang Masya Allah karim mun dibandingkan seperti itu seperti eta tanya diri urang datang ke mana atuh cinta urang ka Kangjeng Nabi teh ja urang mah atuh pohara jasa motor mah dibelaan ku urang Kangjeng Nabi mah henteu mobil mah dibelaan ku urang Kangjeng Nabi mah diapilainkeun ku urang sawah mah dibelaan ku urang Kangjeng Nabi mah dibiasakeun bae endeu kumaha tuh perjuangan urang ngajungjungkeun ka cinta urang ka Kangjeng Nabi melalui naon atuh melalui naon jadi banding-banding teh geuninganan ngan sakadar aya ngaranna bae Kangjeng Nabi teh dina kolbu urang ai perjuanganna mah da eueuh gulak-gilak urang teh atuh kamari ieu masantren bisa ngaji alhamdulillah boga santri 10 istiqomah jang ka akhirat teh luar biasa lantaran kabitah yang kabeli motor jeung mobil ngagilek jadi yayasan eta mah di Tangerang di dia mah henteu di dia mah henteu beda tuh dek ubah Kangjeng Nabi dek di mana gitulah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah lamun urang nyaritakeun Kangjeng Nabi hese teh kumaha hese ieu aya ngabuktikeun agungna Kangjeng Nabi cara sahabat Kangjeng Nabi nyarita la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi min nafsi wa min ahlihi wa min malihi wa minan nasi ajmain dibuktikeun ku Siti Nusaibah aya hiji sahabat awewe garana Nusaibah bin Ka'ab boga salaki ngaranna Said tenang di dapurnya na Saidna keur nginahin jasa jadi sahabatnya nungguan perang kadenge rombongan sahabat bleg kadenge rombongan kafir deg Siti Nusaibah kaget pasti ieu peperangan kajen kukumaha ge ieu teh peperangan kajen kukumaha ge dihudangkeun perang Uhud kasalakin akhirnya rombongan kafir geus berangkat ternyata deuk merangan muslimin Muhammad jeung sahabatna kurinjal bae hudang
kunaon lain aing cek nya nu ngadenge endahan sia aduh tinggalin aing gegeran make baju krep berangkat naik kana kuda set tinggalin pedangna diangsongkeun ku pamajikanna cek Siti Nusaibah ka ieu pedang ulah waka pulang lamun can menang ka berangkat Kak doakan ya berangkat set lapor ka Kangjeng Nabi cek Kangjeng Nabi berangkat siakan perang perang Uhud gugurnya na di Medan Laga diutus ku Kangjeng Nabi babaturanana bejakeun ka pamajikanana gugur kitu di Medan Laga datang waalaikumsalam aya naon kabar naon salaki gugurnya alhamdulillahirabbil alamin kok alhamdulillah neng geus ti heula ka sorga kuda pasti kaajak ya kan gas gara balik deui ka ditu kieu besi Siti Nusaibah kadeuleu ku anakna ngaranna Amar mak kunaon ngalamun abah maneh gugur di Medan Laga syahid amma mah ye emak bungah jasa emak mah aju kok ngalamun eueuh deui kirimkeuneun ka ditu ieu saha nu kudu dikirimkeun jangan luhurkeun agama Allah cak Amar abdi mah umurna 15 tahun siap-siap ka ditu lain siap-siap teh masyaallah ieu anak emak caknya doakan lah berangkatnya nak masyaallah mana seserian we masyaallah cek lain anak aing ngaran Amar persis bapana amat persis aat ngalah ka Arif ya mah bau perkaduanana bau hebat tamat ya mah geus nah ieu peperangan dah berangkat lapor ka Kangjeng Nabi Amar mana ieu geus aya izin ti ibu justru ieu teh kula teh meunang izin ti ibu sok perang berangkat das gugur deui di Medan Laga bejakeun cek Kangjeng Nabi ka mana ka ditu bejakeun deui aya naon Amar gugurnya alhamdulillahirabbil alamin abahna jeung anakna geus aya di sorga ngalamun nya na kieu be kapanggih deui ku Saad anak nu pangbungsuna umurna 12 tahun cek Saad mah kok ngalamun sih lain ngalamun sedih mama naon tuh eueuh kirimkeuneun jang perang abah sia geus gugur kakak sia geus gugur ieu saha nu deuk dikirimkeun deui ieu inget ka Kangjeng Nabi na masyaallah kabayang be Kangjeng Nabi jeung para sahabat keur berjuang nah lamun kula ka ditu kumaha emang sia daek perang atuh lamun abah ka sorga kakak ka sorga manja kula kudu tinggalin ka sorga je ayo berangkat ka ditu berangkat umur 12 tahun berangkat menghadap ke Kangjeng Nabi aya naon maneh Saad kula ieu deuk siap awak kula deuk dipake berjuang maneh mah budak kajeun asal aya izin bae ti tuan emak kula geus izin ayo guys berangkat ke Medan Laga wah luar biasa kan solahna di Medan Laga tapi didelekeun bae kan ku musyrikin ku Yahudi sia budak leutik dihajar sia ku aing bener bae dihajar itu tukang joget Saad gugur di Medan Laga bejakeun deui ke mana Nusaibah Saad gugur abahna di sorga anak sulung di sorga nu kadua di sorga nu katilu geus kabeh cakna di sorga kabeh ieu dah tinggal aing kuda dikaluarkeun deui set nyana make baju kere awewe naik kuda berangkat lapor ke Kangjeng Nabi ya Tuhan iya bakal pemajikan saya bener ndek ka mana milu perang kula awewe mah teh kudu milang ka Medan Laga ka ditu cicing we di dieu ngurusan teu abdi mah hayang perang bae kajen gugu mah izin bae ti Tuhan atuh mangga bae indek mah berangkatlah perang kan colahna di Medan Laga ngaluhurkeun agama Allah nu kadeuleu teh Kangjeng Nabi jeung para sahabat keur ngaluhurkeun agama Allah beak kahajar ku pedang beak ieu na leungeun potong ieu na potong suku na potong beak kabeh beres perang Kangjeng Nabi ningali Said Amar Saad jeung mana rep di luhur mendung anu pohara sigarek hujan Kangjeng Nabi nanya ke sahabat anjeun apa henteu itu di luhur teh reuk muhun itu di luhur teh mega muhun katingali dina kumaha mega eta teh seluruh malaikat salangit ngalayan ka mayit nu ieu
kulantaran hatena eueuh deui nu dipakekan cinta iwal ti kaula kula ngucapkeun la yu'minu ahadukum teu termasuk iman nu sampurna salah sahiji arajan kabeh hatta akuna haba ilaih sehingga kaula nu dipake leuwih kepake karesep min nafsi tibatan awakna ieu modelna min malhi tibatan hartana tah ieu modelna min ahli tibatan ahlina tah ieu modelna minan nasi ajmain tah ieu modelna dilayadna geus lain ku gubernur dilayadna geus lain ku raja dilayadna geus lain ku bupati komo ku polisi mamun bisa mah urang paeh ulah dilayad ku nyana ku tentara gitu keneh lah nanaonan maca sholawat moal aja ulah kitu cenah kiai hai nyana maca sholawat tuh masalah ngan beusi urang datang ka dinya mawan ieu priwit bae kitu nah atuh loba polisi ge nu hebat hai nu hebat tuh masalah tah iyalah dilayadna ku malaikat salangit nu ngomongna Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iyalah perjuangan Islam teh kudu Kangjeng Nabi teh leuwih dipake ka cinta batan dirina leuwih dipake ka cinta batan hartana leuwih dipake ka cinta batan ahlina leuwih dipake ka cinta batan manusia sakabehna ieu mah jang ngabandingkeun urang geus datang ka mana cinta ka Kangjeng Nabi jeung ka diri urang eta Sidina Umar teh Sidina Abu Bakar kabehan ngobrol jeung Kangjeng sehingga ngobrol ya urang Arab nu rada jauh baduy Kangjeng Nabi nyaritakeun sorga Kangjeng Nabi nyaritakeun neraka careureut Kangjeng Nabi nyaritakeun sorga seuseurian kabelah dieu Kangjeng Nabi teh nyaritakeun almaru ma'aman ahaba seuri kabeh balik ka ibahna masing-masing nu urang Arab baduy teh caritakeun ka keluargana carita neraka asa di neraka jeung Kangjeng mah carita sorga asa di sorga jeung Kangjeng mah tapi urang indah rajana jeung Kangjeng mah engke ye bakal dibarengkeun jeung dipake ka cinta urang pan cinta susurian jeung keluarga isuk susurian deui 3 poe nyana ngarasa munafik loba susurian kapanggih jeung Sidina Abu Bakar kula mah munafik kunaon asana ibadah teu sabaraha tapi asa di ka sorga bae munafik asa deui kula ge sarua cek Abu Bakar asa aya bae ta bahasa Kangjeng Nabi bebejalah ka Kangjeng Nabi sagesa bebeja ka Kangjeng Nabi cek Kangjeng Nabi bagus masalah cek eta urang Arab deui cek urang Arab abdi mah jaritakeun sorga asa sorga nyaritakeun neraka asa neraka ieu teh kieu nu paling dipake ka resep bahasa Gusti almarhum aman ahaba jol Sidina Umar cek Sidina Umar teh cek Kangjeng Nabi Umar aya maneh cinta ka kaula wah atuh lain cinta deui cintaan kasaha maneh jeung ka kaula kula mah ayu sajan mah bus ka katuan bae ngan ka awak kula mah cintaan ka kaula lah cek Kangjeng Nabi kos kitu mah neraka cek Sidina Umar cintaan katuan awak kula mah pokoknya diwakafkeun jang tuan tah lamun kitu sorga mun kitu sorga nah kieu Umar ieu cak Kangjeng Nabi almarhum ma'aman ahaba jelema dibarengkeun jeung nu pake karesepna kula alhamdulillah ngan cek Sidina Umar sakieu ayana ja kula mah Abu Bakar kitu urang Arab kitu tenang cek Kangjeng Nabi saha sih manusia nu teu berdosa kabeh ge aya lain rasul jeung nabi mah berdosa bae ngan engke di akhirat ketika ieu jelema diwilah-wilah melalui bendera siqal ladzina taqaw ila jannati subhanahu hatta idza jaa wasiqal ladzina taqaw bakal digiringkeun jelema nu takwa ila jannati subhanahu ka sorga wilah rombongan aya bandera PDI aya bandera Golkar aya bandera PKB aya sia mantep deh itu mah tah eta mah ka neraka kabeh sok sia ayo sia ulah teagan bandera Golkar di akhirat mah aya ge bandera Siddiq bandera jihad bandera adil 9 bendera nu dibikeunan ku Kangjeng Nabi ka pemimpin nah cak Kangjeng Nabi ulah sieun kula bakal aya di dinya saha jelema nu cinta ka kaula sanajan dosana loba engke ku kaula digerokeun ka dieu
ditimbang amal salat bagus puasa bagus barang ditimbang ka dieu bohong aya nipu aya pan sieun atuh terus bae pokoknya hareuseul lah neangan kabeneran dinya hese geus ngampleh ge cek malaikat balangkeun bae kitu ka sore pannyana cinta ka Kangjeng Nabi na aya ieu si Pepen kan aya ka dieu tetep ke milunya di tukangnya gitu sugan teragak bae maneh mah itulah jadi orang cintakeun ka Kangjeng Nabi sebab Kangjeng pernah nyarita almaru ma'man ahabba. Ya Allah ya Rabb, para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, tadi caritaan nomor kahijina Kangjeng Nabi teh kamulyaanana jadi langit jadi bumi mun ditulis make mangsina laut make penahna tatangkalan moal anggeus jartakeun kasampurnaan Kangjeng Nabi. Kasampurnaan Kangjeng Nabi teh urang cinta ka Kangjeng Nabi embongkeun cinta urang melalui sedekah panjang mun aya cerita tentang sedekahna shalawatna bae ka Kangjeng Nabi salah sahiji jelema anu ngadawamkeun shalawat abid tadi WTS bae ge WTS luluh ku shalawat dina burdah lamun urang nyaritakeun burdah maca shalawat urang babarengan jeung para zolimin jeung para pemerintah anu ka urang suuzon baca shalawat aya hiji shalawat baca eta moal kukumaha pamarentah bakal ngahormat lantaran naon kadeuleuna urang lain urang tapi Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kukula geus dicaritakeun sakumaha tadi horeng Kangjeng Nabi teh perjuanganna luar biasa dibuktikan ku Siti Suwaidah urang Banten teh ahli perjuangan jawara ngaranna geus datang ka mana mun dibandingkeun jeung eta urang ngajawara teh ngaluhurkeun agama Allah geus datang ka mana nah kula setahun anu silam kitu memeh pilpres ziarah ke Habib Lutfi 5 mobil ieu marilu kabeh 5 mobil adik-adik kula keluarga milu kabeh ngobrol hangat aduh luar biasa jeung Habib Lutfi balikna dibere oleh-oleh kadu 2 dus atau 3 dus cek Habib Lutfi kiai sini nanti di rest area harap berhenti semua ini harus dimakan ya makasih Beb berangkat sampailah di rest area dibuka nu mislek kadu bagus kabeh nu goreng Habib Lutfina di Pekalongan tapi meuli kadu lain di Pekalongan di tempat kaduna di paranti ukiran teh naon Jepara teh kira-kira Habib Lutfi dek ngaberkatan kula lain sia cuma sakasieu bae kan Habib Lutfi keberkatan naon atuh kesucian eta mah berangkat meuli di Jeparan bagus nomor hiji datang ke rest area dibuka kula mah ngadahar hiji mikir aya Habib Lutfi mere kadu naon maknana ai sia teh mah teu ngarti mana atuh mimiti lisila haju cingogo haju kikituan beak sabaraha meureun atuh genderowo kadu tah mah masyaallah sarua kabeh lu mikir ieu teh maknana naon kadu teh ya Allah ya Rabb kula mamikiran aya Habib Lutfi teh teu sawajarna mere kadu aya naon maknana dibongkaran unggal kitab can kaharti aya kitab Imam Jalaluddin Rumi dibuka ku kula kula seuseurean bae bisa ditakbir luar adalah syariat antara jero jeung luar toriko jerona adalah hakikat hiji nomor kedua luar adalah ulama su nomor kedua ulama zohir tapi anu berjuang nomor katilu ulama hakikat terakhir uraian Imam Jalaluddin Rumi luar eta adalah pemerintah antara luar jeung jero ulama su nu di jerona adalah ulama hakikat kata haji kukula dibukaanlah kukula uraian Imam Jalaluddin Rumi dina kitabna pas kula alhamdulillah zarah ka Turki meuli kitab di ditu hese dibacana bareng kagowar aya
horenganan hayang sengit tekos kadu kudu melalui cucuk heula panjang sama dongeng nu paling ngeri adalah cucuk eta pemerintah antara cucuk jeung jero eta adalah ulama nu deket jeung pemerintah di jerona nu sengit ulama nu jauh jeung pemerintah tah ilah kadu dibukaan antara makna-makna nu tilu teh naon dia teh cucuk ya Karim horenganan geus setengah 11 pelebah kaduna moal kabongkar ieu mah iya setengah karasa ieu kaduna boh parai Habib Lutfi ku pinter tah Habib Lutfi mere kadu tidinya kukula teh terus we dibulak-balik eta kitab kadu teh kos kitu mantap mantap kaharti urayan seorang kutubul aulia Imam Jalaluddin Rumi tentang kadu hebat amat eta Habib Lutfi mere oleh-oleh teh kadu mantap kukula mun dicaritakeun seputar pilpres tahun sebelum pilpres hubungan kula jeung Habib Lutfi luar biasa ratna tetapi kadeleuna kos nu akur kos nu beda kos nu akur kos nu beda heueuh masalah sampai pertemuan terakhir menjelang kabekah nyana meluk kula seserian bahkan loba amanat dan amanat iyalah karena kula memahami tina kadu horeng lain sakadu-kadunaat horenganan Haji Arif lumantak hebat lain bae di Pandeglang ieu teh suara Haji Arif teh lain bae di Serang lain Serang lain bae di Pulau Jawa ngaran Haji Arif teh di Jambi sajambi di Sulawesi Sulawesi di Malaysia Malaysia horenganan kaapikanana lain deui beuh Haji Arif mah anti lamun aya kadu nu pertama ragag dicokot anti milik maung Haji Arif ieu mantak hebat ngaran ka mana-mana teh atuh ngabogaan ilmuna ai si eta mangorake dah di orang tuh Haji Arif mah Masya Allah kadu nu pertama ieu adalah ulah didahar ulah dicokot milik maung Haji Arif kumaha ieu jaa geus eueuh maungna atuh aya maungna marake kopeah ku ari mah anggap maung we teh ieu ge lain deuk mulu dan ka dieu teh deuk ngarorowot ben sebenarnya kita tadi geus gular-giler we gular-giler urang mamikiran takziman wa takriman ka Kangjeng Nabi nya nama lain geus kieu nu mana ye atuh emang imah kos kitu genderuwo buah kedua ala ngan sing hade ulah bersuara ngalah buah nu kadua ilmuwan Haji Arif henteu sambarangan buah kedua ala ulah bersuara buah katilu mangga bersuara ge masalah buah nu kaopat hati-hati sebab naon maung teh horeganan geus lapareun deui maung teh lapareun deui nu terakhir jang maung deui asli leuweung kos kitu seputar Banten teh baheula teh perdagangan negara nu 5 tadi teh istimewa memeh orang Maroko datang ke dia berjuang melalui Batuta sabaraha orang Maroko nu gugur di Demak di Jawa Timur Jawa Tengah termasuk di Banten nu mantak keistimewaan Banten geus teruji ilmu dugalana lantaran tilu urang Maroko nu ka dieu ulama gugur kabeh hiji Batuta mah hebat Ibnu Batuta terakhir orang Maroko anu berjuang di Banten anu deuk siap sagala-galana nyana neuleuh urang Banten geus nyingrai ka ditu melalui Maulana Hasanuddin Baduy ilmu di Banten teh pohara luar biasa terketahui lain sakadar di Indonesia tapi di dunia. Nah carita ilmu perdagangan pohara sejarah geus ngajelaskeun kuarima ilmu pertanianana nu mantak loba ngaran kadu di Pandeglang kunaon kadu loba ngaran kadu picung kadu merak kadu engang kadu kadu banen kadu ambalayah tak kadu kula danyakeun ka sasaha ge eueuh nu nyaho duka boga sejarah baheula zaman perjuangan baheula balain Kabupaten Serang teh sawah nu mantak dinyaran Serang Belanda
eta teh Serang teh cukuran Garut Serang cakuran dia mah sawah mun dilalakonkeun tah gak jadi Kabupaten Serang gak jadi Kabupaten Pandeglang jeung lobana kadu eta teh gabogaan sejarah termasuk kaduna ge gabogaan sejarah anu luar biasa henteu semata-mata Habib Lutfi mere berkat tilu dus nu sakitu lobana jeung baragus kabeh horenganan aya makna anu tersimpan dina kadu teh kunaon teh jeruk kunaon teh apel kunaon teh manggis tapi kunaon kadu Habib Lutfi mere berkatna ai si eta mah tuh teh naon datang ka kuari kiat kitu-kitu bae sugan ngarti cucu kadu atuh henteu sugan ngarti naon eta kadu henteu jangan mah pokona mah bahkan ku aat ge ieu teh dek dibere teh lain sakadar kadu tuh kadu nu disemen ge dek dibawa kan leg-leg ku sia kabeh aku teu garti-garti dah ya Allah ya Rabbi aing boga babaturun ku kikiti hadirin kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah terakhir ieu teh haul Haji Arif tah itu tadi teh perjuangan datang ke gugur di medan laga urang doakeun Haji Arif ge mudah-mudahan nyana berjuang lain lalagan kukula mun diceritakeun ilmu Haji Arif leuwih tibatan anak nanyahona kula mun nyaritakeun ilmu Haji Arif leuwih tibatan aat nyahona kula insyaallah nyana mah nyaho dengan sakitu kula leuwih aya ilmu nu istimewana di samping ilmu pertanian ilmu perkaduan aya ilmu nu teu dikanyahokeun ku aat hanya sebeberapa gerintil nu nyaho lain jelema biasa Haji Arif ngan kulantaran jam geus jam 10:30 iraha deui waktu insyaallah tah urang ngabahas kadu jeung naon sebabna loba ngaran kadu di dieu jeung deui eta Haji Arif boga ilmu naon tah eta nu paling penting mah ngan kuari doana mudah-mudahan Haji Arif dihampura sakabeh dosana dicaangkeun di kuburanana dilegakeun di kuburanana dibere kanikmatan kubur ku Gusti Allah Subhanahu wa taala guru-guru urang bapak-bapak urang bapak kolot urang dulur-dulur urang nu maraot saantero nu haladir di dieu khususna umumna di Kabupaten Pandeglang Serang jeung Rangkas Bitung Lebak kabeh mudah-mudahan dihampura sakabeh dosana dicaangkeun dilegakeun di kuburanana dibere kanikmatan kubur ku Gusti Allah Subhanahu wa taala doakeun aat sekeluarga oge para panitia mudah-mudahan dibere jala lembar ku Gusti Allah Subhanahu wa taala urang hadir di dieu di akhirat mudah-mudahan disyafaatan ku Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam jeung urang mudah-mudahan maut husnul khotimah bi barakati ummil Quran al-Fatihah.